Dekangan sarare euy pagaweanna teh. Teu isuk teu beurangan sare euy. Pagawean lain kitu. Padahal ngojek-ngojek we ka itu ka Argentina. Meureun si Ronaldo naik. Bararingung itu bingung. Nanti tidak bingung. Bingung teh jadi alam dunia keur paciweuh. Naon sababna paciweuh jadi pamajikan gitu di Saudi. Duh. Masih lila. Hampir 40 tahun tuh ngirim-ngirim. Cek be zaman cenah kawin deui jeung onta cenah. Pugu budak di ngarep-ngarep oge geus kokoreakan. Nu hiji pangleutikna SMA ayeuna geus SMA. Nu panggedena ayeuna nu panggedena tah. Di PAUD cenah. Ih nu aduh. Di sorangan kira ieu pagawean ngan kieu. Heuh da teu kieu meunang teh. Sare teh kakodoan moal isuk euy. Duh. Ieu nu agung. Heueuh nya teh barudak ngan sarare kitu. Ih hese diajak usahana teh. Kumaha lamun di titah dagang ban meureun dibarikeunnan we ka sigana teh. Si Jawan jeung si Manalung si Jawin can kadari ongkoh arek ngajak mabar cenah. Mabar si Pow areleh wae teu mampu yakin. Kantun we. HP aralus merek rubat cenah merekna teh HP na teh. Ah, nya eta. Kemarin itu jam 7 leuwih sacomplong can kadari ieu kamarana sih. Moal kitu ulin ka janda. Ih, ah. Hei Paman Ladusing. Kenal teh Ji, si sinarian di dieu. Ah, biasa we kieu ye keur main ML dika. Ih. Jilong serang. David Beckham serang ku sia. Ah, deka naon ti? Aduh, pareum HP lagi na. Oh, kuotana bedus. Kuota Anda tidak cukup, silahkan nganyuk ke konter terdekat. Aduh, titah nganyuk. Besok main ML-nya Ji. Puguh we deka. Pokokna mah andalan dek ge nya bisa yang nyaho. Si Jilong jeung si Pororo. Lung sok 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 main ML tara? Puguh we Ji, unggal poe urang mah Ji. Ieu teh euy, ente sok make hero naon? Jagoan urang mah Ji, ieu Scooby Doo Bidu jeung si ieu jeung si Celaram eta dua. Si Haraji aya teh si mana. Wis. Keur naraon ka ieu teh di duaan wae. Eh, pan dek teh keur malabar, ieu teh keur mabar ah. Miluan atuh dewek Atuh ka Ji. dieu. Kunaon nya make ae sagala rupa. Pamali atuh tong di lengkahan kitu. Pan si Jilong teh geus dipitrahan meureun. Hampura atuh Ji, urang kudu kumaha atuh ayeuna. Balik deui lengkahan sia. Heuh atuh Ji, dek kalah timbang kitu-kitu wae mah banget. Heuh, lain kitu atuh ngajona. Pan eta tata carana meureunna. Kumaha atuh dek ka Ji? Secarana pan dek meureun timbang lengkahan kitu sok banget dek ka. Heuh atuh. Contohan lung. Ah kitu carana. Sudah dek ieu bisa lamun dibejaan ku si Haji mah tadi oge timbang ngalungkeun ngeuling ngajol ah babari dek ka. Kitu lain Ji. Heuh hayu atuh anu mah, Win. Hayu mabar mabar. Siap siap. Ente arek make saha hirona Win? Rek make si Alukar we dek ka. Oh si Alukar. Heuh. Tawa si Lung, keluarkeun lung. Siap siap tenang Ji. Tah. Aya teh Ji. Aya si Tuan Takur ieu. Tah bener. Ai dek si mah pisan ieu mau kecrik kecrik kecrik. Ah, beunang euy. Dah deka dikawal ye ku si Tenang eta. tah aya tah. Si Obat. Jilen. Aduh, aing mah ngelek euy. Aduh, bagong pri paingan. Pri, pri mana sih teh? Waduh Ji Pri ngeri ieu Ji. nek Mobile Legend pri ingat sapoto bulu. Nah, si Valentino Rossi mah kelas pencetan nih gerak. Heeh. Sarua Nya, ge gitu si Marquez main BP juga aduh. Tah sia kalukar. Joprak. Sliding nakurak lagi sliding. Ngejoprak Beuh. geus lah. Bah, menang Ya. ya. Menang. Beuh, alhamdulillah euy. Alhamdulillah. Amin. Langsung aing teh 8 Ji. Heeh. Alhamdulillah. Jam 1 nih gitu. Heuh, nya jam 1. Ngopi ah, ngopi ah. Ah, boro ngopi di kamu bisa euy. Ka mana? Moal bisa gadang isukan teh euy budak arek nganterkeun budak nu PAUD ieu teh. Ka mana? Arek PKL ka Jogja berdua. Jauh nih. Ih, budak deka dana latak leutik-leutik ge. Nah, kadang mah teh lu Moal nya eta aduh ngampura we Ji wan mah bisa gadang. ah Ka aing mana? Nya eta mimi teh hayang diantar manasikan. Heh, camplang. Soalnya ah aing balik itu ah aing sare deh ah. Aduh, ah. Heeh sih. Caranya. Ayo. Ayo.